Sampurasun. Rampes. Sok nguping babasan sepuh kapungkur nete taraje nincak hambalan. Naon tah? Ngalos ngabahas wartos nu atos-atos. Kanca mitra sadaya, dulur abah di mana wae ayana, nu jauh di peleburan, nu anggang di pedesaan, nu dumuk di lembur matu Banjar Karang Pamidangan, ngabujang wisata Papandayan masih di tempat wisata Papandayan. Ieu aya di shelter tempat paranti parkiran. Suasana tos sejuk, kirang langkung ieu tabuh 1 siang. Seresna upami di daerah nu biasa ieu nuju ngabelentrang. Masih konfirmasi babasan sepuh kapungkur, nete taraje nincak hambalan, mipir pasir muntang akar ngemping jangkar. Aya salah sawios milenial oge, milenial produktif, da sanes milenial da tos damel, tapi dah masih anom. Sampurasun. Rampes. Sareng saya Modus. Sarah Yuliani. Sareng Sarah Yuliani. Iya. Ieu ge salah sawios penggiat konten rupina mah. Muhun. Damel di mana, Neng? Di Dinas Kesehatan. Di Dinas Kesehatan, luar biasa. Sok nguping babasan sepuh kapungkur nete taraje nincak hambalan. Naon tah? Saya nawe naon? Aduh. Terus nyaman di dalam pelukannya. Ya gitu we. Gitu eh. Iya. Masih ngawaos, ngawangkong, ngabahas wartos nu atos-atos. Saya dengan salah seorang profesional di bidang kesehatan. Beliau adalah salah seorang dokter yang membidangi masalah kesehatan masyarakat di Dinas Kesehatan Kabupaten Garut. Ada Dokter Tri. Sampurasun, Dok. Alah, rampesna bisa. Tong lepat, beliau adalah salah seorang warga impor dari seberang timur. Jawa mana, Pak? Dari Jawa Timur, Madiun. Jawa Timur, orang Madiun. Kota Brem. Kota apa? Madiun, kota Brem apa, Pak? Brem, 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 Brem. Tapi informasi kagali beliau atau napi mentena gaduh bojona ka orang Garut. Tangtosna bakal uninga naon nu baris ditaroskeun. Dok, di Sunda itu ada peribahasa namanya babasan atau peribahasa Sunda atau babasan Sunda. Suka dengar atau tidak terserah. Kalau suka dengar ada kata begini, kata-kata begini. Mana? Nete taraje nincak hambalan. Ayo. Itu yang susah, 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 susah. Itu susah, Dok. Nete taraje nincak hambalan. Hambalan. Ya. Nah. Itu seperti orang naik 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 kuda. Naik tangga sambil itu ya apa? Ninjak kakinya, ninjak kakinya. Apa yang ku rasa, ku menangis. Ya, hambalan itu apa? Pijakan, Nah. Pijakan. Heeh, ada pijakannya. Oke. Artinya coba. Artinya apa? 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 Saya lagi bertanya. Jadi luar biasa. Coba. Dokter ini memang salah seorang warga dari saudara kita dari Jawa Timur. Jadi saya memang sebenarnya salah alamat kalau nanya ke beliau. Karena beliau ya nggak tahu. Maksud saya, kalaupun ada padanannya di Jawa kira-kira seperti apa? Diartikan dulu sama Abah. Oke. Nanti saya cari padanannya di Nete taraje nincak hambalan itu, Ya. Kalau dalam bahasa Indonesia runut. Oh ya. Runut. Jadi dia step by stepnya itu diikutin gitu. Tahapannya itu diikutin, prosesnya itu dia nikmatin gitu. Nah, di Jawa ada nggak? Betul. Berarti artinya kayak gitu. Saya juga pengen ngomong itu tadi. Sebenarnya. Wah, bodor juga rupanya ini. Jangan-jangan pemain ludruk. Jam 6.30 budal sekolah mlaku bareng. Nah, kanca mitra sadaya, memang Sunda katelah beunghar dina leban undang-undang bahasa. Dan itu, Pak Dokter, nggak bisa diterjemahin ke dalam bahasa Indonesia. Nete taraje itu sebenarnya kalau mau dikatakan naik tangga. Tapi artinya jadi lain. Ya kan? Ya, itu. Jadi lain. Jadi nggak bisa. Itu harus diartikan terlebih dahulu baru bisa diterjemahkan. Nah, itu kanca mitra sadaya di mana we ayana dulur Abah, beliau adalah salah seorang dokter muda berkarisma dan calon kuat untuk menjadi bapak rumah tangga yang hebat. Kanca mitra sadaya, waktosna ayeuna beberes. Bade uih sareng Ibu Ketua FKGS. Halo. Damang mah? Alhamdulillah. Uih ti mana ieu teh? Uih memantau. Memantau daerah wisata, wisata. Kampung daerah Garut. Salah satu program di FKGS teh ngawal wisata sehatnya mah. Iya. Kinten-kinten wisata sehat teh nu kumaha tah di antawisna? Kinten-kinten wisata sehat ya, lingkungan yang sehat, Si. Pembuangan sampahnya Sampah. Yang tertib, sadar lingkungannya Sadar lingkungan dan masyarakat. Masyarakatna. Upami Papandayan ieu tos lebet kana sadar wisata sehat. Top, top. Hatur nuhun. Nah, kanca mitra sadaya, saur Ibu Ketua Forum Kabupaten Garut Sehat, Papandayan sae. Tos tertib, bersih, sareng cocok kanggo wisata sehat. Sakitu nu kasuhun, hapunten nu kasuhun, pangampura nu kateda, dikantun heula sanes. Waktos tepang deui masih di channelnya Ngawaos, ngawangkong ngabahas wartos nu atos-atos sareng Abah. Ngawaos, ngabahas wartos nu atos-atos.